Alhamdulillah ka Gusti abdi muji dinaati, sholawat ka Kanjeng Nabi sareng ka para keluargi. Lamun sanes sabab guru kumaha nasib sim abdi, lamun sanes sabab guru moal uninga ka Gusti. Anjeun wasilah salamat di dunya jeung di akhirat, anjeun cahaya katresna di hate abdi sadaya. Cinta lir ibarat hujan ngahirupkeun jajadian, ilmu lir ibarat lampu nu nyaangan kana kolbu. Najan ku saeusi dunya moal aya nu tiasa, mung rahmat anu kawasa kangge ngabales jasana. Ukur tiasa ngadua kawasa, supaya langkung barokah yuswa nasareng ilmuna. Guru-guru sadayana nunjuk truk jalan anbiya, sing aya dina ridona istiqomah salamina. Amin ya Allah.